Aduh, sawah teh nu batur geus caraian. Aduh, bukan urang iraha caianana. Tuh geus ngamplang gitu. Geus nyingkalan. Oh, di kampung hujan lalu itu tetap di kota. Eh, geuningan aya jami ieu teh. Aduh, sugan teh. Daya jami da ieu teh. Ngangena ngange acuk hideung. Kita tinggalin merenya ngebot. Kan ieu teh asa wau nya. Dah. Kang iklim gitu nya. Numpang. Ari eta tas di mana ya teh Kang Haji teh? Engkat Iya guys, nempuan ieu serang anu batur caraian. Mun Ayo nu abdi ieu ning garung keneh teu pernah di luhur pernah. Nyata aya nama geuning Kang Haji sok hararese ning sumuyang nya halodo. Perebut pan. Nu abdi kitu nu di kolektor. Nyungkur di teh gagarimpal jeung teh. Nya nyata aduh kumaha nya mah iwal teh hujan meureun mah ngantosan teh nya. Sadaya ge teh peryogi cai. Mohon nyata Komo lah. zaman Belanda mah nih. Sing seueur-seueur ngadoa we lamun meureun mah nya. Garelut. Heeh. Bari jeung eta teh nu eleh dipake penet. Gitu. Cuman baheula ayeuna geunah teh geus merdeka. Pokona mah nu meunang pokona mah meunang cai, nu eleh dijieun penet. Tah gitu. Mentak ari ayeuna mah ya lo seurna istiqomah we lah. Nya punten we teh tadi. Oh, mana ieu teh sami ieu da abdi nu ningal cai ieu teh. Jauh ka bumina ieu teh. Aduh, ieu mah ngariung teh teu sabari ngopi. Cik atuh kopian heula ngemeh rada ieu tah. Sok di karopian heula ayeuna tinung gaduh serang. Nya mangga mangga. Dinamis kieu kopi teh. Syukur alhamdulillahnya gaduh tatangga ada mengkat bager kieu Kang Haji nya. Rokona jarum coklat tuh. Cocok jeung ieu mah jeung kopi hideung mah. Jeung kopi hideung malah. Sip. Mantap yang merenanya makan serasi lah. Ngan biasana ari nu namina haji mah euy. Sok pintar kode. Pintar kode kumaha. Ari ka batur bisa ari manehna sorangan teuing ieu teh. Pan tebih ieu ka bumina Pak Haji mah. Oh, gitu. Mending alhamdulillah geuning aya nu masihan kopi. Terawasnya Pak Haji nya. Dugi sararea meureun ieu teh. Istilah nama meureunna. Rezeki nu teu disangka-sangka teh nih. Tah ieu. Teh rezeki mah dikurang sarareanya. Karasa seruput gitu. Sama dulu di Pak ya. Rada kirang gitu kena kopi. Nungtut tuh nungtut ah. Di zaman ayeuna mah nyata bajinya saya nanti kebingung we geuningan nya. Nya. Serang-serang gararing mereka ayeuna mah geuningan usum halodo ge mah. Tuh kudu melak naon ieu teh Pak Haji? Melak ka gorengan. Jadi engkena teh bakal jadi alus. Melak ka gorengan. Ulah melak alus, bakal jadi goreng. Nya. Kumaha we meureunan mun melak cengek jadi cengeknya mau jadi bonteng meureun bajinya, mun melak bonteng meureun mau jadi kangkung meureunan. Da eta we kangkung ieu mah abdi ge seep. Beres hujan mah. Apan dina lagu geuning nu hade meunang nu hade jodona. Kan cuman. Hah? Kumaha pepelakan ai enak kitu teh mah. Melak alus jadi alus, melak goreng jadi goreng gitu nya. Tuh pan ge Pak Haji melak kasayan jadi wae masihan kopi gitu.